Bakat urang malah mun hayang gede imah entong ngarombak imah. Rombak naon hate urang rombak. Ieu mah rombak imah hayang bagja pan rombak imah. Hapeun we ngabangun tuluy we ngabangun. Ieu salah, robah deui teu ngeunaheun teh. Robah deui jeung haban ngarobah. Da sempit wae, sanes sempitna imah, tapi naon sempitna hate urang nu kudu dirobah mah. Ya. Oh, sok urang oge di mana sempit teh, di mana urang mah dina pada umumna, di mana bisa ngarobah hate teh, di mana urang geus peupeus. Kakara urang daek. Ngarobah hate teh. Ari can peupeus mah moal bisa. Mata alhamdulillah masih keneh ku Allah teh ditangtayungan dipeupeuskeun ate urang teh. Rencangan angkat umroh. Meser kaca soca pan biasa umroh mah kacana teh hideungnya harideung. Cek abdi teh hayang meuli kacamata hideung gaya rek indit umroh mah mere kaca hideung pan munya angkat umroh mah da panas cenah di ditu teh wih cik kapayang tos disuntik meningitis aya nu dagang kacamata hideung sabaraha mang eta kacamata hideung teh 20.000 meser hiji mang meser 20.000 dicanak we angkat umroh rencangan dina sabangku teh nyarios wah sae cenah eta naon kacamatana hideung 20.000 nya nya 20.000 murah ieu tah ieu nu mahal mah nyodorkeun ka abdi kacamata 5 juta kacamata 5 juta kacamata hungkul sarua hideung nama ngan beda nanti ari nu abdi mah ditingali teh anggar borok eta mah pas ditingali teh caang hideung ti luar teh hebat eta kacamata awis angkat ka Madinah langsung ka Jeddah bari ngaraskeun umroh sapertos nama anjeunna nuju calik peupeus ka Jeddah. Atur itu keur umroh teh ngiet-ngiet naon? Ngiet kacamata we. Tadi nama da teu inget kacamata mah dianggo teu inget. Pas keur peupeus mah kakara inget bahwa ieu kacamata naon? Peupeus. Tadi mah teu inget kacamata peupeus teh, teu inget kana hargana pas peupeus we ingat kana harga kacamata model ibu di Pasian Rizki gaduh artos 25 juta aduh alhamdulillah Gusti menang duit 25 juta cek ibu teh nanti teh hayang menang penghasilan hayang jiga batur berenang duit tina TikTok menang duit tina Facebook rek nurutan jiga batur tapi cenah hayang alus HP-na teh meser iPhone ibu teh pangaosna sabaraha 25 juta ngahajatkeun meuli ka Bandung HBEC meser iPhone 25 juta dianggo ibu teh dianggo selfie dianggo TikTokan eta HP teh nya disimpan dina buju dina dompet teu jadi Mas Ali teu inget bahwa eta teh naon HP mahal eta HP teh dianggo wudu teu karaos dikunclung HP teh pae HP teh kakara inget eta iPhone teh naon HP mahal tah apalna kana HP mahal teh lain keur dipake teh saya setuju dianggo apal HP mahal teh nalika tos ruksak kakara inget ieu teh HP mahal model ayeuna urang teh can inget ieu teh iman urang teh mahal diruksak heula ku Gusti Allah teh kakara we inget ka Gusti Allah teh di mana urang keruksak di mana loba kabutuh di mana disentakan aku salaki di mana rumah tangga pakewu di mana teu waga duit apa nomor masalah di mana seueur masalah diruksak teh Gusti Allah hate urang teh nembe inget ka Gusti Allah kakara berharga iman di dinya teh padahal Allah teh harga iman teh nu pangmahal asa teu aya hargaan ayeuna mah iman teh ngan di mana diruksak geuningan iman teh aya hargana gitu mata kade ibu lamun teh mangabanding-banding harta jeung iman teh ageng keneh iman awis keneh iman harta